Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, walhamdulillah, summal hamdulillah. La ilaha illallah, la mawjud. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana. Langkung tipayun ayu urang panjatkeun puji syukur eta tetep sadayana kagungan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sadareng salam semoga tetap tercurah limpahkeun ka panutan junjunan alam, yakni habibana wa nabiyana wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk kakandun kakulawargina sahabatna atbau tabi'atna tudumugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana singgenging syafaatul uzma kelak di yaumul kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rutinitas hanca eta kitab takrib tanafi fatul qarib anu dikarang tanapi anu diangit ku Syekh Al-Imam Muhammad bin Qasim Al-Ghazi dan disyarahi oleh Syekh Abi Sujai Ahmad bin Hasan Asfihani. Anu mana dina subuh ayeuna urang neraskeun nyaeta masih mertelakeun dina syarat Jumat atos anu insyaallah baris bakal kabahas nyaeta tentang fardu Jumat sareng rukun khutbah sareng sunnah-sunnahna dina dinten Jumat oge anu terakhir fadilah sabada saatos rengsek ngalaksanakeun salat. Ieu pembahasan mangrupikeun kacida priyogina itu. Sabab pamijalmi ngalaksanakeun ibadah henteu didasari dengan ilmuna mardudatun latu balu. Teu ditambih henteu ditarima. Karena segala rupa suatu perkara, segala rupa suatu hal ibadah apapun itu harus disertai dengan ilmu dan ikhlas. Man kharaja fi baitihi fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji. Man kharaja sisa jalmi anu kaluar fi talabil ilmi dina kaperluan nyuprih ilmu fahuwa maka ari itu man teh hatta fi sabilillah aya dina jalana Allah hatta yarji sehingga dugi ka bumina sewangan ya. Bahkan saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabatna nyaurkeun ya, datangilah oleh kalian yaitu taman-taman surga yang ada di dunia. Maka sahabat bertanya, ya Rasul, apakah di surga itu, apakah di dunia itu memang sudah ada surga? Lah, ya, naam kata Rasul, iya. Kalau di dunia itu sudah ada surga, apa surga itu, surga yang ada di dunia itu ya Rasul? Jawab Rasul, surga yang ada di dunia itu adalah majlisun ilmi wa majlisun zikri, yaitu majlisnya ilmu dan majlis zikri. Peluang untuk masuk ke dalam surga ya, kita berhusnudon kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan apa? Itu dengan kita melangkahkan kaki ke tempat tolabul ilmi. Dan kata Nabi kun aliman, jadilah kamu orang yang berilmu. Itu perintah Nabi. Kun aliman, jadilah kamu orang yang berilmu. Maka ketika tidak bisa menjadi orang yang berilmu, au muta'aliman, atau orang yang belajar ilmu. Ketika waktu belajar susah dikarenakan waktu pekerjaan atau aktivitas apapun, maka ausamian atau mendengarkan ilmu.
Wah, saya menjadi orang berilmu susah, belajar ilmu susah, mendengarkan juga susah. Maka au muhibban, jadilah orang yang mencintai ilmu atau mencintai orang yang memiliki ilmu. Dilanjutkan lagi, wala takun robian fatah, wala takun khomisan fatahlik. Maka janganlah kamu menjadi yang kelimanya. Apa yang kelimanya? Yaitu memusuhi orang yang berilmu, memusuhi orang yang belajar ilmu, memusuhi orang yang mendengarkan ilmu, memusuhi orang yang mencintai ilmu. Wala takun robian fatahlik, maka hancurlah diri kamu. Seperti itu. Jadi sangat banyak sekali keutamaan-keutamaan untuk kita mencari ilmu. Bahkan perintahnya juga sudah jelas, thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimah. Mencari ilmu itu wajib bagi kaum muslim laki-laki ataupun kaum muslim perempuan, tidak terbatas oleh usia, tidak terbatas oleh waktu. Nah, ayeuna bagian ngebahas yaitu dina kitab tentang fardu Jumat. Wa faraidul Jum'ati, sareng ari ka farduanana itu Jumat salah satun eta aya 3. Khutbatani, tegesna anu kahiji 2 khutbah, yakumu sareng nangtung fihi madina itu 2 khutbah. Wa yajlisu sareng diuk bainahuma di antara 2 khutbah. Wasalisu jeung ari anu katiluna angtu sholat yang ngalaksanakan sholat rakaataini kana 2 rakaat fi jamaatin halna berjamaah. Sabada parantos ngabahas kamari tentang syarat wajib Jumat anu sadayana ayat 7 nyaeta Islam, balik, berakal, ya, merdeka, pameget, sehat dan penduduk asli. Terus kemarin syarat Jumat yaitu ada 3. Dalam kampung itu harus ada yang mendirikan Jumat dan harus kumpul 40 ahli Jumat, 40 jalmi, dan dilaksanakan pada waktu duhur. Nah, ayeuna kafarduan Jumat. Jadi kafarduan hal-hal anu kedah dilakonan dina nalika ngalaksanakeun Jumat. Nyata anu kahijina khutbatani, dina Jumat mah matak aya 2 khutbah. Saha anu khutbah? Nyata khatib. Aya 2 khutbah, ya. Nah, khutbahna yakumu kalawan ngadeg, ya, berdiri dina nalika ngalaksanakeun khutbah. Nah, wa yajlisu sareng calik. Nah, anu kaduana teh calik di antara 2 khutbah. Jadi ayah khutbah awal, ayah khutbah anu kadua. Nah, maka ketika bereslah khutbah yang pertama, maka waya jelisu, si khotib itu diperkenankan untuk duduk, ya, diperkenankan untuk duduk. Syarat yang nomor 2. Nah, kalau misalkan tidak duduk ya tidak sah khutbahnya. Ketika tidak sah khutbahnya, tidak sah juga Jumatnya. Nah, qala al imamu tawali bi qadril tumaninah. Nah, duduknya itu seberapa lama? Kata Imam Mutawali, yaitu duduknya itu biqadrin tumaninah fi sujud, seukuran tumaninah pada saat sujud. Jadi seukuran subhanallah, yaitu beres khutbah barakallahu lakum, calik sakedap subhanallah tatih deui. Nah, eta atos cupar kewajiban sakitu calikna teh, ya. Nah, perlu kurang ketahui bahwa ketika khotib duduk ya jelisu di antara khutbah 2, disitulah ada apa, Bu? Ada waktu ijabah. Kamari parantos dibahas kan, hari di negara orang mah teu ngagaduhan makom ijabah. Tapi di negara Arab Saudi mah ngagaduhan naon makom ijabah, tempat-tempat yang diijabah ketika kita berdoa. Makom ijabah dan saat ijabah. Ya, di antaranya kemarin Hijir Ismail, terus makom Ibrahim, terus talang emas, Ibu, dina sebagian kitab talang emas Ka'bah, ya, ketika orang berdoa di depan talang emas Ka'bah itu makom ijabah, saatul ijabah, multazam,
Ya, terus rukun Yamani, terus makom Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu makom-makom ijabah. Nah di Indonesia juga ada, bukan makom ijabah tapi saatul ijabah, waktu yang diijabah ketika berdoa. Itu diantaranya ketika bereslah khutbah yang pertama dan khotib itu sedang duduk. Nah di situ, ya di situ saatnya waktu diijabah, maka berdoa. Dan diisyaratkan berdoanya juga berdoa memohon menambah-nambah keimanan kepada Allah. Maka pun guru mah ya masih handrang kasadayana santrina nalika ngadua dina khutbah eta doana Allahumma ahrimni lazata ma'syiatika warzuqni lazata taatika. Allahumma ahrimni, ya Allah haramkeun ka diri abdi lazata ma'syiatika kana lezatna maksiat. Allahumma rizukni, Gusti rizkian abdi, ya lazata taatika kana lezatna taat ka Gusti. Nah gitu doana dina nalika naon? Dina nalika ya jelisu dina nalika khotib teh cali saatul ijabah. Mata lebar pami misalkan bapak-bapaknya nu angkat Jumatan, pami ka ditu Jumatan teh khotib nuju khutbah teh henteu ngamanfaatkeun kana waktos eta. Itu. Maka dimanfaatkeun. Nah, teras anu kadua saatul ijabah na teh nyaeta di antara adzan sareng qomat. Ya, saatul ijabah na teh di antara adzan sareng qomat. Jadi tos adzan, teras satacan qomat na teh ya, nah eta saatul ijabah. Itu. Jadi di Indonesia mah ngankur gaduh saatul ijabah. Nah, anu kahiji tadi rukun khutbah teh naon Bu? Rukun Jumat teh aya khutbah dua. Terus nomor syarat anu kaduana, rukun anu kaduana nyaeta calik khotib di antara khutbah dua. Ya. Nah, terus rukun khutbah teh eta aya 5. Ya, wa arkanul khutbati khamsatun hamdulillahi taala summa salat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, rukun khutbah itu aya 5. Jadi ketika seorang khotib melaksanakan khutbah maka wajib untuk melaksanakan rukun-rukun khutbah. Ketika khotib tidak melaksanakan rukun khutbah otomatis Jumatnya tidak sah. Itu. Mana yang 5? Yang pertama muji Allah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ya, muji alhamdulillah. Terus anu kadua baca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus anu katilu wasiat takwa, ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya, terus anu kaopatna membaca ayat Al-Qur'an. Terus anu kalimana doa. Ya, terus anu kalimana doa. Nah, rukun khutbah ieu teh kedah mualah. Hartosna mualah teh kedah teras-terasan. Jadi entong aya jeda. Samisalkan antara khutbah kahiji sareng khutbah kadua reng si khutbah kahiji teh si khotib teh wah ngopi heula, ngarokok heula. Itu teh kengi. Jadi kedah mualah, kedah teras-terasan. Begitupun ketika khutbah langsung salat, itu kedah mualah oge. Nah, ada jadi pertanyaan. Apakah khutbah itu harus menggunakan bahasa Arab atau bahasa Indonesia? Ya, maka di dalam ini kitab ya dijelaskan jumhur seluruh para ulama sepakat khutbah itu menggunakan bahasa apa? Bahasa Arab. Jumhur ulama, kesepakatan seluruh para ulama. Ya, tetapi ya, ketika menggunakan bahasa Indonesia, pendapat Imam Malik juga membolehkan ketika khutbah menggunakan bahasa Indonesia. Dan tidak hanya Imam Malik saja, diriwayatkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Minhajnya. Dalam kitab Minhajnya, jadi ada 2. Ada wa yustaratu sama wa yustasabu. Wa yustaratu yang pertama disyaratkan memang mutlak ketika rukun khutbah itu, ketika melaksanakan khutbah itu dengan bahasa Arab. Ya, tetapi dilihat dari kondisi orang-orang zaman sekarang, ya jarang sekali orang-orang yang hadir ke tempat-tempat majelis ilmu. Ya, di dalam Jumat misalkan hadirlah seumpamakan 1000 orang. Nah, 1000 orang itu tidak semuanya
dia ahli dalam pengajian, paling berapa persen. Ya, maka Imam Nawawi walaupun pendapat lemahnya, dia itu membolehkan ketika berkhutbah menggunakan bahasa Indonesia sekalian memberikan nasihat kepada jemaah. Itu. Jadi membolehkan juga Imam Nawawi. Ya, walaupun dalam pendapat ya yang lemah. Itu. Jadi tidak ada permasalahan ketika khutbah menggunakan bahasa Arab. Emang jumhur ulama, kesepakatan para ulamanya seperti itu. Dan ketika menggunakan bahasa Indonesia memang tidak salah. Imam Nawawi juga meriwayatkan dalam kitab Minhajnya seperti itu. Ya. Nah, terus anu kaduana ya tarukun khutbah terus anu katiluna wasalisu min faraidil Jumat sareng anu katilu tina kafarduan Jumat teh angtu sholat yang ngalaksanakeun sholat rakaataini kana 2 rakaat fi jamaatin dina berjamaah. Nah, rukun khutbah anu terakhir teh nyaeta ngalaksanakeun sholat 2 rakaat sholat Jumat ya. Jadi 3 rukuna aya khutbah 2 teras khotib calik dina nalika khutbah 2 teras anu katiluna ngalaksanakeun 2 rakaat salat Jumat. Wa hayatuha sareng ari pasunatanana sunat hayat dina dinten Jumat teh nyaeta arba'u hisolin aya 4. Ieu mah fi dzakari wal unsa. Ya, berlaku di istri atanapi di pamaget kasunahan dina dinten Jumat. Al guslu nyaeta kahiji adus. Liman pikeun jalma yuridu haduruha anu bade ngahadiran kana Jumatan eta zakarun au unsa bade pamaget atanapi bade istri disunahkeun ibakeul heula. Anu pertama wasani jeung ari anu kadua natang fidul jasad nyaeta ngabersihkeun jasad atanapi ngabersihkeun badan. Itu ya, ngabersihkeun badan anu sunat anu kadua. Nah, bizalatir rih kalawan ngaleungitkeun bau. Ya, kalawan ngaleungitkeun bau teras anu katiluna wasalisu labsus siab nyaeta ngangge pakaian al abyad anu bodas. Jadi disunatkeun dina nalika dinten Jumat eta ngangge raksukan ngangge acuk teh anu bodas. Fa inaha maka sanyana itu baju bodas teh abdul siab eta pangsae-saena acuk. Ya, abdul siab itu acuk anu bodas eta teh mangrupakeun pangsae-saena acuk. Ya, warrabiu sareng ari anu kaopatna akhazufri nyaeta motong kuku. Ya, motong kuku teras ditambih deui di dieu ya intola wa syarika zalika fayang tafiu yang tobako nyaeta kedah naon namina teh mencukuri seluruh bulu-bulu dina kateranganna sapertos kitu ya. Watatoyibu sareng nganggo minyak sengit ya, nganggo minyak sengit. Wa yastahjibu sareng disunatkeun oge al angsut nyaeta kana cicing wa al angsut as-sukutu eta cicing ma'al isogoi dina nalika khutbah. Jadi dina nalika khutbah 2 disunatkeun urang kedah cicing ya, ngadangukeun sukut. Itu. Teras iguddo ngabandungan. Itu. Jadi tekenging mijah, tekenging ngotah. Terus sapertos jiga tablik akbar nuju khutbah mah. Kedah tarapi, kedah hikmah, itu kedah angsut, kedah cicing. Itu fi waktil khutbah dina waktu khutbah. Ya, jadi tekenging ngotah itu. Wa istasna sareng diistisnakeun ngan lamun mah misalkeun aya suatu perkara dina ieu kitab dicontohan nyaeta aya perkara anu madarat. Anu batak madarat contohna pami misalkeun aya jalmi anu dipaparinan kalangkungan ku Allah, anu dipaparinan nya kalangkungan ku Allah nyaeta tetiasa ningal. Eta jalmi teh teras katinggal ku urang. Nah, eta jalmi teh bade naon namina teh mengalami suatu hal yang bahaya. Ya, seumpamakeun misalkan bade geubis
gebis ka balong, gebis kana kulah kana naon. Nah, maka didinya orang tidak berlaku hukum sunat untuk diam. Ya, buru-buru langsung ditolong dengan cara memberitahukan atau nabi langsung dituntun. Itu kami ya jami anu sepertos gitu. Janten teu sawios, henteu matak ngalanggar kana pasunatan ya. Terus waman dakhala sajalma anu lebet al masjidah ka masjid wal imam eta imam yaktubu padantos khutbah sholat maka sholat rakaataini kana 2 rakaat khafifatain anu enteng duanana summa yajlisu tuluy cali. Tah misalkeun naonamina teh Bapak ngalaksanakeun sholat Jumat teras telat Jumat teh nah bade lebet ka masjid teh si khotib atas ngalaksanakeun khutbah maka sholat rakaataini sholat 2 rakaat khafifataini sholat 2 rakaat anu enteng ya summa yajlis teras cali. Itu terjadi ketika zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Nabi sedang berkhutbah, ada sahabat yang telat. Maka kata Nabi, sholatlah engkau 2 rakaat dulu sebelum duduk. Itu keterangan seperti itu. Ini keterangan dalam madhab Imam Syafi'i. Tapi kalau dalam madhab Imam Abu Hanifah, Imam Maliki itu tidak berlaku hal seperti ini. Jadi langsung saja duduk ketika khatib berkhutbah. Tapi dalam madhab Imam Syafi'i yaitu dianjurkanlah dulu untuk melaksanakan sholat sunnah. Bade sholat sunnah syukur wudu atau nabi bade sholat sunnah tahiyatul masjid. Nah, eta sunat hayat dina dinten Jumat. Terus wafadilun sareng ari fadilah saatos ngalaksanakeun sholat Jumat. Da ieu fadilah sok dimomorekeun Bu. Ya, sok dinanamina teh sok ditinggalkeun padahal lebar kacida. Ya, fadilah-fadilahna dina dinten Jumat. Naon fadilahna anu kahiji nyaeta dina dinten Jumat teh fadilahna teh ba'da salat Jumat ngaoskeun Al-Fatihah 7 kali. Sami ibu oge saat salat duhur sepotos kitu. Ngaoskeun Fatihah 7 kali, Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali, Al-Ikhlas 7 kali. Teras posisina masih dalam keadaan duduk tawaruk. Jadi duduk tawaruk, duduk tahiyat akhir. Posisina teu acan kasila. Itu. Atau di pasantren nya di dia pemijumatan seperti itu. Baca Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas 7 kali, teras Al-Falaq 7 kali, Anas 7 kali. Nah, eta teh fadilahna teh naon Ibu? Maka Allah akan menjaga antara Jumat dengan satu Jumat setelahnya. Itu jadi bakal ngariksa kana dirina. Di mana jalmi ngaoskeun kana fadilah Jumat eta. Ya, teras diberi diampuni dosa-dosa yang terdahulu dan yang akhir. Ya, ku ngaoskeun naon? Ku ngaoskeun Fatihah 7 kali, Al-Ikhlas 7 kali, Falaq 7 kali, teras An-Nas 7 kali. Teras we ngaoskeun doa Allahumma ya Ghaniyu ya Hamidu ya Mubdiu ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud agdini bihalalika an haramik wa bi taatika amman siyatika wa bi fadlika amman siwak. Eta ngaoskeun doa eta salami 7 kali oge diulang-ulang nya sok diaoskeun pami Jumatan di dieu. Itu tah. Teras diakhiri we ku salawat ilahilas tulil firdausi ahlan wala aqwa alan naril jahim. Tadi auskeun 5 kali. Nah, eta fadilah dina dinten Jumat ya. Paintun sakitu para ibu sadayana dina mertelakeun ngabahas tentang fardu na Jumat anu aya 3 nyaeta khutbah 2 teras calik kangge khotib teras nyaeta ngalaksanakeun salat 2 rakaat teras pasunatan dina dinten Jumat tadi parantos dibahas ya, salah sawiosna adus teras ngabersihkeun tubuh ya, teras menggunakan pakaian warna putih, mencukur bulu-bulu dan memakai wangi
wangi-wangian. Nah, painten sakitu para ibu sadayana, mudah-mudahan naon anu dibahas aya guna sareng manfaatna. Hapunten samudaya kalepatan kasayan ungkap ti Allah Subhanahu wa taala, kalepatan dongkap ti diri abdi nyalira. Insyaallah kapayuna urang baris ngebahas tentang wassalatul idin, wassalatul idaini, nyata salat Idul Fitri sareng salat Idul Adha, pembahasan anu salajengna. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Khairul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.